Salawe eta 25 mobil sedan cetna hejo awewe ja ayeuna bisa dangdan teu bisa hirup osok loba nyeri hate komo lamun teu kabagi be nu disalahkeun bapak majar maneh goreng suara abong-abong suara alus imam di masjid kumah urang lagamna Allahu Akbar ara'aital ladzi yukanzibu biddin fadzalika ladzi yadul yatim ngeunaheun teu ngeunaheun teu ngeunaheun menang mikir eta uing sok tara ngadukung ngeunaheun ngan nu kitu teh dolun ya mudilun sesat dan menyesat teu meunang kitu kitu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salatullah salam. Lamun ngaji kudu jem pe gitu bantuan atuh lain pling pling kemana seuceu mah sok mawa sairan sorangan meureunan bantuan tungtung nahungkul lamun ngaji kudu jem ulah bari ngaloprek ha komo lamun bari tibra bisi digenol ku kalong bener sholatullah salam ala toha rasul sholatullah salam ala yasin habibillah salawe eta 25 mobil sedan cetna hejo awewe ja ayeuna bisa dangdan teu bisa sholatullah salam ala toha rasul la sholatullah Allah ala yasin bila hirup osok loba nyeri hate komo lamun teka bagi be nu disalahkeun bapak majar maneh goreng sholatullah salam Allah ala toha bila sholatullah Allah ala yasin habibillah tawassalna bi bismillah wa bil hadi rasulillah tawassalna bil hadi rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi ahlil badri ya Allah sadayana sholatullah salam
Ala Yasin Habibillah, Allahumma salli wa sallim wa barik alaih. Ya kira-kira ceramahna setengah jam siap, sajam, dua jam, tilu jam, nepi ka asar. Alhamdulillah berarti di dieu sadayana oge masyarakatna rajin kana ngabohong. Di mana aya rek ngaji nepi ka 3 jam ari si Ece? Resim kuring bade ceramah singkat padat melekat dan nu penting mah urang balik mawa ilmu nu mangpaat. Cana naon geus kana hakaneun we. Da pikiranana teh pitayeun we hayo. Da urang mah dijieuna oge tina taneuh. Astagfirullahaladzim. Gak jaroroknya. Pantesan bieu ngaliwat atuh bararau meureunna. Subaha dara ramang ibu sadayana, bapak-bapak dara ramang, anu kusim kuring dipika hormat ka para kiai, para ajengan, para asatid asatidah, anu hapunten tetiasa diwincik namina hiji-hiji dibilang saurang-saurang, anu ambalayah kana alfiah, anu nariti kana imriti, anu nyerelek kana mantek kana para kiai, mudah-mudahan marantena sing diparanjangkeun umurna, sing dibarokahkeun milik sinareng rizkina. Sabab ieu kampung bisa barokah teh ku para kiai jeung para ulama aja. Laras kitu. Matak doakeun ari kiai, ari RT, RW maot mah insyaallah aya gegentina. Tapi lamun kiai ulama maot hese neangan gentina. Matak daripada kiai jeung ulama anu maot teh heula, mending RT we teh heula. Aya Pak RT aya. Aduh, lain RT Didi itu di Amerika maksudna teh. Tapi mudah-mudahan ieu para kiai mudah-mudahan sing barokah yuswana. Sing dijembarkeun milik sinareng rizkina. Oke, teka kantun ka aparatur pemerintahan minal adnal wilayah ila adnal wilayah, mudah-mudahan ti baik RT RW, lurah, kades, camat, saumpamina aya ketua MUI desa, ketua MUI kecamatan, mudah-mudahan marantena sing dipanjangkeun umurna. Sing dijadikeun pamimpin anu adil sehingga pamimpin anu tiasa nyandak masyarakatna kana surgana Allah. Amin ya Allah ya Rabbal. Bilih ieu mah ngaliwatan kana zuhur eceu. Urang ngajam heula dina hate. Supados teu kalebetkeun kana jalmi anu fawailul lil musallin. Matak dina hate Gusti abdi bade ngalaksanakeun salat zuhur saparantosna ieu beres pangaosan. Nu kadua naon sababna ajek dina taklima ngaji teh kitu nya. Dibandingkeun jeung salat teh utami keneh ngaji. Namung ngaji nu kieu mah teu kasebatkeun wajib sote da sabab hukumna fardu kifayah. Aya nu fardu ain mah sanes di dieu tempatna. Leres kitu. Matak mudah-mudahan urang sumping kana ieu patempatan teh sing diaku umatna baginda Nabi Muhammad. Ieu teh acara rajaban, disebut acara rajaban geus kaliwat rajabanana. Jabi jabrah teh jabrak jeung ruah jabrah kitu nya. Keun we rek iraha wae ngayakeun rajabanana mah nu penting mah hasilna. Da urang teh kikian teh hayang lain hayang kapuji Pak Kades teh leres. Tapi urang ngayakeun siga kitu hoyong diaku umat baginda Rasul. Aye ceuk batur mah geuningannya aya nu ngomong rajaban bid'ah. Muludan bid'ah, tahlilan ku se eta mah dibid'ah-bid'ahkeun kabeh. Lamun kabeh dibid'ahkeun kiai rek gawe naon? Atuh sok coba Kang, muludan diharamkeun rajaban tahlilan. Nepi ka tahlil-tahlil ku saya mah diharamkeun. Sanajan cek batur diharamkeun tapi da urang mah mahabbah ka Kanjeng Rasul, butuh pengorbanan, butuh perjuangan.
Mata gening aya laguna. Cinta bukan hanya di mata. Cinta hadir di dalam jiwa. Biarlah salah di mata mereka. Biar perbedaan terlihat antara. Unyis apalun geningan. Hebat geningannya. Eken bae. Nyanyi kudu bisa, ngaji oke dah kudu bisa. Ngan hapunten aja nuka sebatkan ieu mah pangajian teh. Nu disebatkan pangajian teh matak pangajian teh dicandak tina kata pangajen. Ari pangajen teh harga. Pangaosan dicandak tina kata pangaos. Ari pangaos teh harga. Jadi hayang jadi jalma anu berharga di hareupeun Gusti Allah teu gampang. Matak sok aya di desa pangajian mingguan sok aya. Nu hadirna sadayana saparapat saparepet. Da kadang tibalik urang teh. Mana nu wajib, mana nu makruh, mana nu sunah. Da pangajian nu kieu mah eceu-eceu teh teu wajib. Eceu jeung bapa teh hadir kana ieu patempatan ge teu jadi masalah. Nu penting mah aya pakades we unggul di dieu. Ngan kadang ieu pangajian mingguan nu sok hese mah leres. Osok ibu ngajakan ka pangajian mingguan osok. Ari eceu ngajakna kanu osok ngaji kanu tara ngaji. Kanu tara kanu osok. Anu kono osok. Da ari kanu osok masalah atuh ngajak teh. Mun arek oge nu diajak mah nu tara. Ieu mah beuceu pangajian. Mun siap ceu bade nuju siap-siap. Itu cenah si Eceu cemimin cemimin cenah teang. Titah pangajian, ah hoream saya tambah datara pangajian, tuh orang. Mata kade pahili, mana nu wajib, mana nu makruh, mana nu sunnah, mana nu haram. Insya, ieu acara Isra wal Mi'raj na Kangjeng Nabi Muhammad. Kudu aya hikmahna. Naon atuh hikmahna turun cek Allah dina surat Al-Isra ayat kahiji. Bismillahirrahmanirrahim. Ngeunaheun teu? Mantep teu? Ripuh teu? Aye nu ripuh saha? Nu ripuh saha? Eukeun bae urang mah ripuh oge da bakal meunang amal eceu. Sok ngomong teh ka mana wae si eceu. Amal. Apanan lemun geus meunang amal ka dituna bakal loba dulur yeuh. Astagfirullahaladzim yeuh ka mana wae si eceu. Dulur. Ngerakeun duit ampun. Pan geus loba dulur mah moal salah ka dituna kakarak bakal loba doa. Ngomongkeun duit mah lulu aing mah. Ngerakeun ieu. Ngeunaheun. Tadi kori ngeunaheun soantana pangarsa. Hayang boga budak anu bisa kori. Masan tren teu budakna. Mikir seteh. Rek bisa ngaji kumaha ari masan tren henteu ari eceu. Minimal atau almun hayang boga santri boga budak anu bisa kori kawinkeun budak teh ka santri eceu. Naon cenah mung cenah kawin ka santri mah naon eceu? Budug cenah. Keun bae atuh da santri mah budug oge barorok eceu. Di mana aya santri budug barokah? Barorok. Si eceu. Atuh santrina budug oge kiaina oge pasti pernah bunga. Eta ka kiai nyebut budug Gusti. Gusti nu agung ya Allah. Mani karario ieu orang dieu Gusti nu agung. Bunga eceu bunga. Raoseun kaos Quran nembeng raoseun. Di mana lamun aya Al-Qur'an nu sae kudu wajilat qulubuhum, kudu ngaleketai dina hate teh eceu.
Ya Allah ya Rabbana, dah yang bisa maca Quran nu saya teh aya elmuna leres. Matak dina Quran surat Al-Isra bareng. Kumaha cenah? Subhanallazi asra bi 'abdihi laila. Duh teu kompak euy. Ya urat geus ranteng-ranteng sok teu ngadukung euy aing. Itu mah da kori asli atuh. Ieu mah kokorian ieu mah. Atuh heueuh. Lain hayang kapuji kikieu teh. Zainul Quran li aswatikum. Lamun aya Al-Qur'an dihiasi ku suara nu enak. Kumaha cenah Pak Ustaz, abdi mah suarana goreng, ngajedog. Heueuh ngaganggu batur eta teh. Benar gitu benar. Sok barang atuh dikomandoan Allahna siap. Siap, 1, 2, 3 ditesela. 1, 2, 3 yo. Ngepel eureun. Ngepel. Ulangi, 1, 2, 3 yo. Siap. Lamun can ngepel ulah waka. Siap, awas bohong sia. Subhanallazi asra bi 'abdihi lailam minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Kunaon? Oh eungap. Oh ngahaja. Bisi di dieu anu gaduh panyawat asma bin bengek. Mudah-mudahan we urang doakeun sing gera-gera para raeh panyakitna dengekeun heula sia teu. Itu emak saha di tukang ngesek modar eta. Alhamdulillah. Subhanalladzi asra bi abdihi laila. Kanjeng Rasul teh diberangkatkeun ku Gusti Allah teh ti masjid dugi ka masjid. Ieu teh siloka yen umat muslim urang hirup di alam dunya teh kudu cicing di masjid. Sabab eueuh deui tempat nu pang nikmat-nikmatna, nu pang ngeunah-ngeunahna ibadah mah di masjid. Sabab di masjid mah geun bisa sasarengan ibadah. Nonjol sare wae sare ari seueuh ceuk. Pantesan garanut teh ieu. Da tukang sare meureunan di masjidna. Sasarengan ibadah ka Gusti. Naon cenakang ibadah ka Gusti Allah teh salat wajib salat mah. Hari papari ari salaki ece sok salatna teh di masjid atau di imah? Alus. Alus. Mun bisa lamun salaki nu sok salat di imah dukung. Bere mu kena ka salaki. Atuh heueuh. Nu goreng mah nu tara salat. Matak ieu Kanjeng Rasul diberangkatkeun ti masjid dugi ka masjid teh ya Allah ya Rabbana. Ieu teh siloka yen umat muslim teh kudu alaikum bimujalasatil ulama, kudu daek ririungan jeung para alimil ulam. Ibunya ah, ka kiainya ah. Resep ka kiai resep. Resep naon? Ayo resep mere cenah tuh. Nyaah nitah cenah. Kadang kawis mah sagala pangabutuh ge diseretkeun ka kiai leres. Sok gera tahlilan ka kiai 7 bulan. Kasurupan. Heeh. Bener teh? Mun aya nu kasurupan pasti datangna ka saha? Ka kiai. Moal mungkin datangna ka preman nu jangkung badag. Moal.
kasurupan ka kiai kamaotan ngagotong mait. Astagfirullahaladzim. Ai kiai di desa kita ngagotong. Oh nah hatu bieu cenah. Kaceplosan. Oh di dieu mah aya ngaji kaceplosan. Ulangi atuh kamaotan ka kiai ngagali kubur. Astagfirullahaladzim. Malah mandar maolang suka wangi maka kiai nate resep nate resep merek nyaah nate nyaah nitah nyaah nate nyaah. Malah culangung cenah orang dieu mah geningan kaki teh malah nitah ngagali kubur. Malah nitah ngagotong mait sakalian ka ine podaran atuh ari kitu mah. Naudzu. Nah senakang wajib deket jeung kiai teh euceuh. Matak awas kade pahili mana ngaji anu wajib, mana ngaji anu teu wajib. Anu kieu teu kasebatkeunana teu wajib, wajibna ge wajib kipai, fardu kipayah. Mana teu nu wajib aen teh, anu sok aya di pangajian mingguan di masigit, diwuruk ku kiai, diwuruk ku ajengan. Sok aya pangajian mingguan? Tah eta nu wajib mah. Naon cenah Kang bet wajib? Apanan di pangajian mingguan teh geuningan aya ilmu anu dibahas? Non wae ilmu nu dibahas teh minimal nu kahiji tauhid eta nu kahiji, nu kadua fikih, nu kadua nu katilu tasawuf eta nu katilu. Wajib senakang ngaji kana ilmu kitu kan tenan. Tinggal dina taklim dina kitab Kifayatul Adkiya Afdalul Ilmi wa Hifdzul Hali wajib kana ngaji nu tilu eta. Kumaha cenah Kang lamun teu ngaji nu kitu doraka doraka. Tinggal saur Kanjeng Rasul sadayana hadisna ge pasti uninga. Talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wal mus. Lamun dibedah teh mah ku santri faridatun teh aya segat mubalaghah. Naon ari segat mubalaghah teh maknana wajib pisan. Wajib banget. Lamun teu ngaji kana perkara nu kitu dorak. Dina ngaji tauhid geuningan urang teh keur leutik harita. Sok ieu geuningan ngagaraeng wujud kidambako mukhalafatul lil hawa qiyamuhu wahdaniyat iradat ilmu mabasor kalam muridan samian mutak. Pertarosan simkuring harita nuju alit di piwara ngapalkeun atau henteu? Henteu eceuk. Ku sabab apal teh sabab mineng dangu. Leres teu? Teu dititah setoran henteu. Tapi apal karena ilmu tauhid teh ngan kas masalah nah hiji. Ku sabab minang ngapalkeun tapi teu ngaji nu tungtungna umat Islam zaman kiwari nyahona teh ngan nyaho cangkem. Teu ngarti kumaha cara dalilna wujud teh kumaha cara ngahukumanana teh. Puji ka Allah teh geuningan aya puji ala hadis. Puji kodim ala hadis, puji hadis ala kodim, puji kodim ala kodim, puji hadis ala hadis. Teu nyaho kana nu kitu, cilaka. Dorakana doraka leutik gede, gede. Matak na'udzubillahi min dzalik dimun urang teu ngaji kana tauhid urang teh moal wauh ka Gusti Allah. Subhanallah. Nu kadua dina ilmu fikih. Dina hukum fikih teh geuningan aya lima, wajib, makruh, sunah, mubah, haram. Cek usul fikih mah cek dina kitab Jamul Jawami ditambihan hukum teh hiji sareng khilaful aula. Laras kitu. Minimal urang teh dina hukum fikih teh uninga kumaha tata cara takbiratul ihram. Kumaha tata cara wudu anu bener. Kumaha tata cara maca Fatihah anu leres. Bisi urang hirup di alam dunia salilah hirup di alam dunia teu nyaho kana hukum nu kararitu. Da Allah teh nyiptakeun ieu alam dunia jeung isina lillahi ma fis samawati wa ma fil ar. Allah nyiptakeun langit jeung bumi geus saukur keur jalma anu iman jeung takwa ka Gusti Allah. Lamun aya jalma anu teu iman jeung takwa ka Gusti Allah, hirupna di alam dunia geus saukur numpang hungkul. Naudzu teu kitu. Nu katilu tasawuf.
Dina tasawuf teh geuningan aya tilu dimensi nu kudu ku urang dipikanyaho. Naon wae cenah Pak Ustad? Barang nu kahiji tahol eta nu kahiji. Nu kadua tahal eta nu kadua. Nu katilu tajal eta nu katilu. Nu kahiji. Geus poho deui seuceuk eta nu ditukang. Taholi heula. Ulangi, nu kahiji. Nu kadua tajali tahali heula kakarak gusti tah kieu ari ngaji bener teh Kang can ge acan geus elek esekeng boro-boro tilu jam atuh ngaji wayah kieu mah geuningan nunundutan aya nu leuleumpangan nu ngoprek HP nu nangunyar kumprit pokona mah diajak ngaji bener mah teh laras kitu. Terus nuka tilu barang naon wae cenah Kang Ece 1 2 3 nuka hiji taholi heula gusti nu agung kot hese ieu ngaji jeung nini-nini gusti heukeun bae lah suka hiji nuka dua nuka tilu mun balik ka imah ditanya ku salakina pan ieu salakina tangan saeutik kan mamah bi menang naon ngaji teuing mamah ogé cenah pokona mah lilian kitu cenah teu. Gusti nu agung baekeun bae nu penting baro. Bener kitu. Lamun urang nyaho kana sifat tilu dimensi nu tadi moal aya ripat sifat iri dengki ka batur ka tatangga jeung tatangga kudu silih nanya jeung dulur kudu akur. Ieu mah batur meuli mobil anyar urang nu asup kana ambulan. Batur cenah meuli kulkas anyar urang nu panas tiris. Aya nu kitu aya. Matak ulah aya sifat sirik iri kabatur da ari milik mangges diatur ti dituna milik moal pahili hili bag jamah moal paala ala geus diatur ti dituna bapak RT anu bageur. Lah di keprok hungkul kamari mah sim kuring ceramah di Lampung di sawer. Sawer. Walurah. Sawer. Biasana ieu mah. Oh lamun teu biasa nya biasakeun atuh. Heh di ditu ieu mah di ditu. Milik moal pahili hili. Bak jamah moal paala ala geus diatur ti dituna bapa lurah anu bageur geus diatur ti dituna laras kitu laras matak tong sok iri pidik dengki ka batur lamun batur boga harta keun we bela meureunan. Si eta mah cenah boga mobil beni riweuh. Si eta boga motor cenah make duit BLT riweuh urang. Aya anu kitu aya. Gusti sagala aya di dieu mah nya. Jadi kumaha atuh maksudna? Wajib urang teh kudu ngaji kana ilmu nu eta. Teu ngaji doraka naudzubillahi min. Pak Ustad, lain da euceu teh hoream ngaji teh cenah kunaon euceu? Da sabab euceu teh teu ngarti. Lain teu ngarti eceuna. Da meureun atuh eceuna ngajina ge meureunan nundutan. Alhamdulillah cenah Pak Ustad abdi mah da tara nundutan meureun kieu meureunan da sabab eceuna ngajina ge belang betong ngajina ge. Ta eta meureunan. Lain teu ngarti. Benar kitu benar. Siga eceu harita nonton film Ikatan Cinta. Erna mah geus eueuh naon atuh mainna mah ganti. Hah? Teuing aing teu ngalarti lah pokona mah. Nonton film we eceu sok, nonton nangan episode ka hiji hungkul, nonton-nonton di episode 200. Kaharti moal kira-kira. Moal komo ngaji. Moal nyambung matak urang teh geuningan ah pangarsa anger we eceu teh hoream cenah ngaji ka pangajian teh kumaha atuh lamun urang datang ka pasantren deket jeung kiai deket deung majelis taklim hoream berarti kudu ditanyakeun ka diri urang teh aya naon dina diri urang teh
Matak lungsur saur Sayyidina Ali dina kitab Wasiatul Mustafa, minimal urang teh geningan kudu alaikum bimahabbatil ulama, kudu mika cinta ka para alimil ulama. Pangarsa wajib kitu mika cinta teh ka para ulama, kantenan punten. Sok aya bahasa Pasundan siga kieu. Ku ngaran-ngaran resep ka jelema, sanajan ngaco ngomongna, daek we ngadengekeunana da resep. Leres teu? Tapi lamun misalkan sabalikna, orang geuleuh ka kiai, geuleuh ka ajengan, teh resep ka ulama, boro-boro datang ka majelis, boro-boro datang ka pasantren, boro-boro datang ka masjid, ningali senalna geus hayang ngabaledo geus. Leres kitu? Jadi minimal urang dina jero hate teh kudu alaikum bimahabbatil ulama, kudu mika cinta ka para alimil lungsur saur Kanjeng Rasul kumaha, man akromal ulama faqad akromani, wa man akromani faqad akromallah, wa man akromallahu famawahul jannah. Sing sahajal manu mika mulia ka para alimil ulama saur Kanjeng Nabi, maka anjen sami sapertos ngamulyakeun kami. Dimana anjen tos ngamulyakeun kami saur Nabi, maka anjen sami sapertos ngamulyakeun Gusti Allah. Dimana anjen tos ngamulyakeun Gusti Allah, maka anjen teta jalma bakal dibere fasilitas surga. Alhamdulillah. Kudu mika cinta ka para ulama. Ah, pangarsa hoream eceu mah da sabab eceu teh eceu dangukeun. Salat teh kudu make elmuna, zakat kudu make elmuna, barang beli kudu make elmuna. Da aya eta teh elmuna. Leres kitu. Matak saur para ulama kumaha? Pakuluman pakuluman bi ghairi ilmiya malu amaluhu amaluhu mardudatun latu kebalu mardudatun sahajalma ibadahna tejeng elmuna, maka tangtos eta jalma ibadahna teu ditarima, ibadahna tuh lamun urang ibadah teu make elmuna moal ditarima ku Gusti Allah, teh leres kitu. Anger pangarsa hoream eceu teh deket jeung kiai teh, hoream deket jeung Pak Ustad teh eceu. Minimal lamun urang nyah ka kiai teh atuh bere kiai teh setahun sakali BHS. Jeung BHS teh lain BHS nu urut, ieu mah BHS nu urut maoteun berekeun ka kiai. Atuh nu bogana teh isuk-isuk geus ngajungjurigan. Matak di Bandung mah loba Ustad jujur eceu. Asem Gusti nu aku. Bieuk ka kiai nitah ngagotong. Nitah nguburkeun mayit. Ayeuna disebut Ustad jurig nya. Dua kali dihina turun uing mah ye. Subhanallah. Kumaha saur Ibnu Malik, wa fihtiyarin alla yaji almutasil idza ta'ata alla yaji ulmunfasil. Neangan guru teh nu puguh sanad elmuna. Kade ayeuna mah di Bandung geus loba kiai anu jadi kikiaian. Ustad anu jadi uustadan tepubuh masantrena di mana ngajina kamana dituturkeun pedah rame ngajina kade eceu. Ngan kade urang teh kudu milih guru teh mana nu kudu dideketan teh. Lain imah ke Masjid Al Jabar di udag-udag. Ari masjid anu deket dianteu. Aya nu kitu aya. Heuh puguh di dieu mimitina oge. Ari Masjid ke Al Jabar bari popotoan urang teh saragaman. Sanajan can lunas oge eta. Maksakeun ka Al Jabar. Popotoan ka Al Jabar mah. Ari masjid nu di dieu di desa teu dipoto-poto acan. Tah nu kitu teh awewe ge GLR saeuceung. Aduh gelo ti mana Gusti. Kunaon nya orang dieu nya? Heuh bae da ari ngaji mah kudu loba da daek ngaji. Naon loba dahar ari eceung? Astagfirullahaladzim kunaon ieu teh?
Geus error itu. Subha kembali ke lab. Ayeuna lamun urang teu daek diriungan jeung para ulama, kumaha atuh pangarsa lamun teu daek ngaji, tara ngadiuk jeung kiai, tara deket jeung ulama, kumaha atuh? Bareng Bu sasarengan nyarios. Bismillahirrahmanirrahim. Saur Syekh Nawawi dina kitab Nasihul Ibad, falaula bi ilmil ulama la soron nasu kalbaha imi, falaula bi ilmil ulama la soron nasu kalbaha imi. Lamun aya jelema teu daek ririungan jeung para alimil ulam, hartosna teh tara daek ngaj, tara ngariung jeung kia, tara angkat ka masjid, kalbaha imi, maka kalakuana teh bakal siga sato, bakal siga. Si kurang aja cerdas ayeuna. Ari sato monyet sanes. Kompak atuh sing kompak atuh. Ari monyet sato sanes. Sato cik bajawab babarengan. Ari monyet sok dahar tara. Ngomong anu teu ngomong jadi huntu si awas. Ngomong ari monyet sok dahar tara. Ari monyet sok nginum tara. Ari monyet sok sare tara. Ari monyet sok sholat tara. Ari monyet sok puasa tara. Ari monyet sok zakat tara. Cik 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 cik. Ari di dieu seseueurna jelema atau monyet? Jelema atau monyet? Cik ari jelema sok dahar tara. Sok jari jelema sok nginum tara. Osok sare tara. Osok sholat tara. Osok zakat tara. Osok puasa tara. Tuluy lamun aya jelema dititah sholat teu daek ngaji oge. Kama sigit oge. Puasa oge. Mingguan oge. Nukitu teh. Tong bari molotot ka uing atuh nyebut monyetna. Cik cik punten-punten ari sing kuring ieu ngaji ngasal teu. Aya keteranganana aya. Dibacana babarengan atau nyalira. Tuluy euce gaduh salaki. Salaki euce dititah salat ka masigit. Apa tuh ka masigit berjamaah atuh era itu ku PDKM. Ah mung mama ieu nyeri suku. Atuh kirang bara apa teh jing atuh datang ka masjid ngilu pangajian yang bapak-bapak ah hoream apa teh geus bari ti sawah hoream. Tuluy salaki ece teh sapeutingna sare eujeung ece berarti ece teh sapeutingna sare eujeung. Hey, jeung salaki. Nah jadi wanian kieu ieu. Jeung salaki ngan kalakuanana siga. Uyuhan daek sare jeung monyet. Na'udhu billahi min dalik, na'udhu. Leres gitu leres. Da tinggal ya nama pengajian ke pinuna biasana suku ibu-ibu leres. Muludan ibu-ibu rajaban ngilu nganyuk. Pinter nganyuk mah ibu-ibu di mana mah oke. Ayah nu gitu ayah. Ayah diwae Gusti Agung. Ya Allah ya Robana geningannya. Matapi Allah, ya urang teh hirup di alam dunia teh unggal pengajian ayana naon pinuhna teh ku ibu-ibu saur pakades oge neme. Alhamdulillah. Tapi sok aya we kan paribahasa siga kieu. Jalan-jalan ka Banjaran. Aduh cemimin. Oh cemimin ayah. Sorry min. Oh atuh ganti atuh bisa kasih ngungun atuh kokom. Ai. Dewi. Maemunah. Moe maneh. Oh piraku rek moe maneh atuh. Ganti atuh. Sinta. Santi. Maisaroh. Moe sirah.
Mobil aku rek mau istirahat merena. Geus sampurat cemimin nginyemela doakeun cemimin sing panjang umur. Nepi ka poe kiamah. Amin we nya. Batur geus para rae cemimin culang cileung sorangan. Naudu. Jalan-jalan ka Banjaran. Aduh cemimin. Wah ada eueuh nu nyawer mah lah aing. Naik taksi kahujanan, rajaban, rajin ilu rajaban, aduh cemimin miwah cekokom. Tapi kasalaki mah anger ngalawan. Weh, histeris gening, kela. Kela adi di dia sok ayah ibu-ibu nu rajin karena pengajian sok ayah. Tapi masih kena ngalawan kan jadi salikin ayah. Gusti geningannya. Seetik lo pak. Nu mana tiung nak. Hejo. Gusti nu agung. Tapi sim kuring mah aja ceramah kemana-mana wae oge tarang ngelehkan ibu-ibu. Dah sabab pengajian mah pinuh lagi ku ibu. Tepuk tangan buat ibu-ibu. Yes. Asa dibela aing. Keun bae, da emang bener pangajian opin oge ku ibu-ibu bener. Heut ba pangarsa, da abdi teh sanes alim cenah ngalawan kanu jadi salaki teh da lain mung cenah abdi teh lain dihajak. Kunaon kitu? Heuh cenah salaki abdi teh da pagawéna teh cenah ngungusup we jeung ngusup. Hey, aya nu sok salaki na ngusup aya. Astagfirullahaladzim Gusti. Eta salaki nu kitu teh eceuk kudu diceuk. Cepeng titah ngaji. Astagfirullahaladzim. Piraku salaki kudu dicekek. Atuh pae eceuk. Gusti garalak orang dieu mah ya Allah ya Rabban. Tapi eceuk salaki nu sok ngusep we eta teh salakina teh bakal hese kana majuna hirupna teh. Atuh heung ngajebur meureunan ka balong. Ah cenah Pak Ustaz dal teu ngusep cenah nyonya omanuk cenah. Aya salakina sok nyonya omanuk aya. Gusti nu aya Allah aya cenah ieu Gusti nu agung. Sing sabar atuh naha bet kawin ka orang dieu atuh. Ya Allah ya Rabbana cenah teu omanuk cenah pamaji salaki abdi mah hayeuh we nyonya ogapleh cenah aya nu sok main gapleh aya. Gusti nu agung. Yeuh dangukeun akang nu sok main gapleh mah yeuh eta teh tereh modar. Kaluar balakeun modar sanes teh. Bener teu? Matak ti ayeuna mah urang doakeun salaki nu sok main gapleh teh mudah-mudahan tereh mohon ampun ah Gusti nu agung eceuk. Meni didoakeun pae salaki teh geuningan. Ya Allah ya Rabbana nya. Untung aing teu kawin ka orang dieu. Sing horeng teh geudingan di dieu teh tukang ngadoakeun salakina maot meureun. Ya Allah ya Rabbana. Tapi da emang leres akang eceuk. Eceuk ngalahirkeun nyeri teh ceuk. Nyeri teh ceuk. Rek teh nyeri kumaha kang? Nu asup tilu on nu kaluar tilu kilo. Atuh heueuh benar kitu. Benar kitu benar. Pamajikan akang teh kudunya ah ka istri teh kang. Ya pamajikan akang teh ya Allah ngandung teh capeknya cenya. Mangi sabulan, dua bulan, tilu bulan, opat bulan. Ya Allah ya Rabbana asup mangi dukanana karangarana teh nyiram teh geuningan ceuk bahasa Indonesia nama. Ngidam sagala bau geuningan cenya. Mi ayam bau, baso tahu. Salaki. Mi toha. Kana duit. Bohong. Oh sia. Laga. Oh, awewe mah mama kula apa cenah kenging artos 5 juta di Jakarta. Manggih kana 5 bulan, kana bulan 7 bulan, 8 bulan, 8 bulan ya Allah ya Rabbana. Nu asalna pamajikan akang teh gelisna kawanti-wanti. Aduh endahna bina-bina
ditilik di gigir lengik diharap siup di tukang lenjang laksana biola Spanyol tagningan kah? Pek kan geus 8 bulan mah ku akang bujur di dapur keneh beuteung geus dibukuan. Benar gitu benar. Geur nganung 8 bulan bageningan rek bingung, rek sare teh urang teh, rek ka kanan bingung nyeri, rek ka kiri nyeri, rek nangkuban modar budak. Benar gitu benar. Matak ya Allah ya Rabbana kang kudunya ah ka pamajikan teh aya nu istina ngandung 3 kali ngalahirkeun 3 kali berarti eta awewe teh ibu teh istri teh geus memperjuangkan kematian 3 kali leres teh ce. Matak ya Allah ya Rabbana abdi masuk ngilu ijin sok ngilu kesal lamun aya salaki nu bari popolotot kana jadi istrina betul teu Bu? Dan langsung deh keprokan ya. Tenang ce dibela tenang kuing lah. Asli kau yang dibela tenang. Asli kang. Boro-boro gitu kang. Pamajikan akang mah boro-boro diomongan. Iya mah pamajikan salah seetik capok. Pamajikan salah seetik tajong. Pamajikan salah seetik toyorkun. Astagfirullahaladzim kang. Itakulah kang. Akang teh kudu sieun ka Allah. Pamajikan akang teh lain pembantu kang. Betul tebu? Sebaik kedalkun sok lah. Kedalkun kagok. Boroning dicambok, boroning ditajong, boroning ditoyorkeun pamajikan akang mah ya Allah ya Rabbana. Yeuh, boro-boro kitu ya Allah. Pamajikan akang mah disentak ku omongan ge teu pira, tapi hatena teh teu cageur saminggu. Kang bener teu, Bu? Dan luar biasa sok kedalkeun mun bisa rekam. Matak balik di pangajian teh meh naon? Meh disetel hareupeun salaki. Da sebetulna mah pamajikan ibu mah teu loba. Bejakeun tong. Bejakeun tong. Bongkar wae bongkar. Bongkar wae bongkar. Sok sia. Kang dengekeun. Gegeroh kawajiban salaki, ngapel kawajiban salaki, ngejo kawajiban salaki. Betul teu, Bu? Ngomong sok lah. Sok Bu ngomong Bu, me salaki nu bari papalotot teh eraeun. Gegero salaki ngepel ngejo ngurus budak nyusuhan Gusti da emang bener saleresna mah nyusuhan oge kewajiban salaki ngan ku sabab salaki mah eueuh sing sopan atuh ngomong teh apanan bahasa lemes nyusuhan teh naon nenen tinggal ieu diharep aya naon nenen berarti ustad teh bade heueuh Gusti nu agung aya-aya wae jadi orang dieu tapi da emang benar ce kabeh oge kewajiban salaki kabeh oge leres kitu leres pama eceu mah yeuh tong kudu loba pagawean pama eceu mah pada melanda ngan dua bejakeun tong bejakeun tong. Yeuh eceu nu kahiji tugas eceu mah sing rajin ibad duha sing getol tahajud witir tasbih sing getol eta we tugas eceu mah nu kahiji mah eta aing ngejo kumaha Pak Ustaz eta nyawasehan atuh karir tu pagawean saha berekeun ka salaki cek salaki teh kaduhung aing geuleuh pangajian ka dieu ieu mah balik pangajian aing ngejo ari kieu mah kan baik budak emang benar keterangan anak itu leres gitu ayo akang salian dari panah pamajikan akang tinggal lahirkan teh nyeri ngandung teh nyeri ya Allah ya Rabbana minimal atuh lamun akang balik-balik di sawah balik di kantor di mana wae pamajikan akang teh geningan sok sium tangan bulak balik itu tara sok itu tara astagfirullahaladzim hanas dibela kuing ya bae tenang coba dibela keneh kuing wajar kang telah suntangan bulak balik ke merenan dan pamajikan akang tiriwuh di dapur ker masak ker ngaulaan kanu jadi salaki bener tebu yes. Tenang dibela keneh kuing tenang lah kang kudu gitu kudunya karena minimal tuh kang tesiun tangan kanu jadi karena kanu jadi salaki minimal kang pami bade bobo geningan pamajikan akang tesok dang dan hela geningan sok itu tara astagfirullahaladzim kuma iya hanas dibela iya jujur eceu ari eceu lamun bade bobo sok dangdan heula tara astagfirullahaladzim teu cara adi kaonangan wuh lipstik 3 jengkal sifat dikerok diganti ku
mah sifatnya diganti, dipakai hideung teh make sifat. Meni siga mah dua cip mutasi lah eta panon. Bedak 5 cm. Kaluar ti imah ruguduk hujan gede leungit halisna. Nalika halisna leungit di tempat-tempat persis tuyul dan bayul. Naudu dang dan eceuk kudu dang. Minimal di parfuman osok di parfuman lah tara. Gusti nu agung ieu mah rek sare teh kalah ka make daster bolong. Kutang pegat. Panon di bontengan. Lain make hand body kalah make autan. Atuh salakina isuk-isuk geus ngabudah. Da karacunan autan meureuna. Nauzubillahi min. Minimal eceu dang. Kitu ece make parfum teh lamun rek kaluar rek kahajatan dibeakeun parfum teh. Cicing budak leutik sigana ngarti wae aing mah. Rek jadi semprot kumaha atuh aceuh. Atuh dibaseuhan unggal poe dijemur tara atuh. Ya Allah ya Rabbana minimal aceuh urang teh nyium tangan kana salaki teh aceuh tinggal dina kitab kudul jeung ngawariskeun kana fakir, ngajembarkeun kana rizki. Insya kan baik lah minimal atuh minimal akang minimal pami akang bade bobot teh tarang akang sok dicium heula tara ku istri akang. Astagfirullahaladzim ya Allah. Ece tinggal dina kitab kudul jen ece nyium tarang salah kita ece pahala nate sarua jeng nyium Hajar Aswad. Hari ece ngeus ka Mekah teh acan. Hoyong ka Mekah. Ngeus daftar acan. Rek saha nu mangkatkeunana. Atuh astagfirullahaladzim Pak Ustad cina. Gusti Pak Ustad dititah bangkrut di dieu mah. Ige hasil can ketempo sabarahanana. Atuh can puguh ya uing ka dieu. Tapi ya Allah ya Rabbana eceul lamun hayang kepangah minimal dap. Mahal Pak Ustad apanan aya nu gratis. Kasaha? Ka Allah. Apanan Mekah Madinah mah lain anu palura, lain anu presiden, tapi Mekah jeung Madinah anu Gusti. Wa minan laili fatahajjad bihi nafilatan laka asa ayyabasaka rabbuka maqaman mahmuda. Lamun urang hayang jadi jalma nu terpuji di hareupeun Gusti Allah kudu daek hudang peut osok hudang peuting rek naon. Astagfirullahaladzim. Bae alus, jujur nu kitu teh meh dibongkar hiji-hijina. Rek hudang peuting rek naon? Ki ising tadi jujur we atuh. Hudang peuting rek naon? Ngompol, geus ngompol. Atuh dibanyur heula euceuh. Jorok ih. Dibanyur heula, geus dibanyur ka karak. Dicalana. Ah Gusti nu agung atuh aya cucunguk ngaliwat bahaya. Ari cek cucunguk teh wow. Aya bakakak hideung. Naudzu. Hudang penting menta ka Gusti Allah. Gusti, abdi teh hayang ngarasakeun nikmatna ibadah di hareupeun Ka'bah Gusti. Abdi teh hayang ngarasakeun jarah nikmatna di makom Rasulullah Gusti. Ulah dicabutkeun nyawa abdi salami abdi cacan angkat ka kota Makkah Madinah Gusti. Hudang penting nyahunkeun ka Gusti. Nu kadua eceuh nyium tarang salaki teh eceuh pahalana teh sakali nyium lebur 70 dosa. Sakali lamun dua kali 140 dosa. Tilu kali opat kali. Geus teu kahitung. Matak balik di dieu praktekeun. Ngan kade malaweung awas. Yuk ngaji nunutan. Ya salaki depan loba nu teu hadir. Kade pahili. Assalamualaikum.
Umsalap cek salaki geningan maneh geus mantok. Akang mah meni kitu Neng teh. Hayu tadi menang naon cenah pangajian teh? Akang lamun akang tadi ngilu pangajian meureunan akang teh meureunna isukan teh ngejo meureunan akang. Unaha cenah akang bet kitu atuh heueuh akang. Tadi menang naon deui cenah ti Pak Ustad teh? Nya akang cenah cek Pak Ustad tadi abdi teh diseuseulan ku Pak Ustad teh. Kunaon diseuseulanna? Mohon abdi teh cenah lamun abdi teh lamun ieu abdi ge lamun teh salah dangu akang da abdi teh diukna tadi teh ngaji teh di tukang bari nundutan. Oh bae cenah kumaha kieu akang cenah mun teh salah dangu ieu oge kieu cenah lamun abdi nyium tanah akang teh cenah pahalana teh sarua jeung nyium Haji Ahmad. Gusti. Kalah ditalapu ku salakina teh. Akang salah ketang kakang lain Haji Ahmad mun teh salah mah Hajar Aswad. Oh kitu. Terus naon deui cenah nu kadua cenah lamun abdi nyium tanah akang teh ceuk. Akang cenah pahalana teh cenah lebur sakali nyium teh 70 dosa. Oh gitu, nya eceh rek bade sabaraha kali nyiumna tuh. Heuh, lamun sakali 70, lamun dua kali 140. Heuh, rek sabaraha kali. Atuh koma we cenah lamun tutuluyan. Lamun geus diijidan ku salaki, tong loba lila. Dengkek ku salaki. Geus didengkek paliteukeun sirahna. Aya duana eceh duana. Bismillahi Allahu Akbar. Cek salaki eceh teh. Alhamdulillah ya Allah pamajikan aing balik ngaji jadi garelo. Ada baning kutara meureunan. Gusti, kade disimpulkeun ku sorangan cek Pak Ustad cenah lamun abdi nyium tarang salaki sarua jeung nyium Hajar Aswad. Ah ari kitu mah nyengges lah. Aing cenah ieu mah rek mun aing ngulilingan salaki berarti sarua jeung ngulilingan Ka'bah. Labbaik Allahumma labbaik. Tah nu kitu teh awewe eling kasalaki sia. Edan-edan Gusti nu agung ya Allah ya Rabbana. Garalak orang dieu mah nya. Kunaon hay teh? Ah geus sajam euy. Teu karasa lanjut ieu teh lanjut. Lanjut lanjut. Ngan ieu teh capek bade ngeuleut heula wios. Alhamdulillah ya tingali cai herang aya cai seprit. Cai susu. Cai kopi mah. Heueuh eueuh ya. Da ngeunah-ngeunahna mah kieu barang-barang mah tunduh nya geus nya. Lamun tunduh ngeunahna mah naon? Kopi. Ieu mah cai herang aja. Harita keur dikobong keur jadi santri nginum teh cai herang. Enang geus jadi mubalik cai herang keneh wae. Gusti tersiksa. Peuting ngimpi naon uing ieu ka dieu. Cai herang adalah air yang amat sangat murah. Eueuh murni ah. Murah pokona mah. Bagaimanakah aku kan betah ceramah. Di sini saja aku susah gelisah. Jangankan menjamuku dengan kue kesukaanku, secangkir kopi pun tak tersedia. Daripada uing nungguan si kopi kaburu pae ya uing. Ciherang saja. Bade ngaleut heula wios. Rido rido. Ikhlas ikhlas. Aya teh cayina. Ya, selamat menyaksikan. Mabong ditempokeun deui we. Kopi di manakah kini, jangan kau sembunyi, tampakkanlah diri. Kami sepi menyendiri.
berselimut sunyi tanpamu oh kopi. Kela ya bakal ayah kopi bakal ayah. Mohon rek ayah bakal dilanjutkan ya. Ayah moal. Aslina aslina ayah. Berarti kudu dilanjutkan ya. Oke kena antar sina panitia weh neribah mah. Apa kopi itu tinggal di batur ini gede bere kopi ayu uing ente. Sok tekaci aing mah nya. Uing aja tinggal hari ta sing kuring ker ceramah. Batur teh karek data urang karek datang ke tempat pengajian. Aya jamaah keureunan geus meunang berkat balik meureunan. Sallallahu ala Muhammad balikna meunang berkat hanya kal meunang saeutik da meureun dileg-leg ustad. Astagfirullah. Cek uing teh kayak kadieu sia kadieu. Ngomong naon mah dieu? Heuh pan urang meunang berkatna sakieu da meureunan bea ku ustad. Heh, beda gawena. Yeuh, beda gawena. Da pedah kamari abdi pinuh eceung berkatna samobileun. Di ditu pinuh eta teh aya opat kardus. Wah, ini kardus kahiji bakakak opat. Kardus kadua buah-buahan. Melon, jeruk. Wah, bukan hari itu pokoknya mah. Beas tilu karung coba. Gusti, di ditu ieu mah. Lamun di dieu? Aya di dieu? Aya, aya. Osok biasa emang osok biasa. Oh, biasa kan atuh. Era atuh piraku we ieu. Penonton diberi cikopi urang ciherang iya. Ya Allah ya Rabbana kembali ke lab. Tah Ece tingali pamajikan tugas Ece mangan dua. Nu tadi hiji naon sing rajin ibad. Ibadah nu kadua tugas Ece mah konitat. Taat kanu jadi salak. Taat kanu jadi salaki. Ayeta Pak Ustad cenak eta kumaha cenak masalah nyeseh ngejo. Gepel, apanan tadi kewajiban saha? Berekan ke salaki, ngejok salaki, ngepel, ngurus budak. Berekan ke salaki tugas aja mah konitat, taat kanu jadi salaki. Cek salaki aja teh, mamah ngejok, ngejok. Mamah ngepel, ngepel. Mamah urus budak, urus budak, urus budak. Pautan mah jadi balik deka Ece. Keterangan Ece. Kumaha cenah lamun Ece teh kitu? Dorak. Duh aya kopi tingali tuh. Gusti nu agung euy. Alhamdulillah era euy Gusti gede mah. Gusti doakeun dia Pak Hansip mudah-mudahan sing asup ka sorga. Sakalian jeung baju Hansip-Hansipna. Gusti nu agung. Keung dibahayang kopi dibere kopi kontan dibere. Ngan keeng ya hate keeng. Keeng ya hate aja. Bisi ya mah bisi. Pas ditempot teh geuningan amplop eueuh sawareh. Moal di demo moalnya. Aman aman. Aman aman. Jeung ududna tuh. Ya Allah ya Rabbana keun bae da ari ngaji mah kudu loba sedekah euceuh. Hah teu loba seuri. Atuh, atuh jadi kunti meureunan seserian sorangan mah. Kembali ke lab. Tah, Ece lamun ngaji tah mah ya Allah kudu taat kana jadi salaki. Kumaha cenah Pak Ustaz lamun henteu nusuj Ece. Naon cenah susajud kitu teh dorak. Istri nu doraka kana jadi salaki teu wajib dina pakahan. Puas. Tah. Baeta salaki nu tadina memolotot teu jadi. Nu tadina aing rek ngejo teu jadi cenah. Eta mah Ece deui nu ngejona alhamdulillah. Atuh Ece apanan ieu hikmah Isra Miraj nu kadua teh apanan Kanjeng Rasul diberangkatkeun ku Gusti Allah teh walikulli syai'in sababa pasti aya sababiahna. Naon sababiahna Kanjeng Rasul diberangkatkeun ku Siti ku Allah teh ditinggalkeun ku Siti Khadijah. Padahal Ece, Siti Khadijah teh yuswana teh 40 tahun harita nuju nikah sareng Kanjeng Rasul. Kanjeng Rasul teh yuswana 25 tahun. Nikah sareng Kanjeng Rasul ya Allah, ya Rabbana nalika Siti Khadijah ngantunkeun galauna teh luar biasa. Iraha cenah Siti Khadijah ngantunkeunana dina bulan Ramadan.
Berarti Kanjeng Rasul diberangkatkan ku Allah dina Isra wal Mi'raj. Dan dina bulan Rajab, kirang langkung galau na Kanjeng Rasul teh 10 bulan. Kunaon cenah pangutah Kanjeng Rasul bisa nepikeun ka sedih kitu cenah ditinggalkeun ku istrina, Ece. Rek teh seurik teh sedih kumaha atuh eta Kanjeng Rasul? Dangukeun Ece, Siti Khadijah mah ka Kanjeng Rasul sanajan usana 40 tahun tara pernah nyebut nami. Lamun Kanjeng Muhammad pangkatna Rasul dipanggilna ku Siti Khadijah teh ya Rasul. Kanjeng Muhammad pangkatna Nabi dipanggilna ge ya Nabi. Tuh. Ari Ece sok kitu tara kasalaki. Salaki Ece pangkatna RT dipanggilna ya. Hooh kitu. Salaki Ece pangkatna Hansip siga bieu dipanggilna teh ya. Oh gitu. Salaki Ece pangkatna lurah ya. Osok itu tara. Oh ada goreng pangkatna beureunan. Dibandingkan jeung pangkat Rasul mah urang teuuh nanaonan. Leres gitu. Ngah geuningan pangersa da eta mah meureunanna Siti Khadijahna jadi jalmi anu saleha. Ece boroning gitu. Kanjeng Rasul nikah sareng Siti Aisyah. Siti Aisyah yuswana geningan ya Allah ngora keneh anom keneh ngarang-ngarana ngora keneh geningan ya Allah ya robana belasan tahun namina istri anom keneh geningan manjana aya keneh cerewet manjana bawelna cerewetna bawelna manjana aya keneh tapi Kanjeng Rasul ka Siti Aisyah can pernah nyebatkeun nami manggilna ge ya Khumairah ka dieu ceuteuh. Wahai pipi yang kemerah-merahan ka dieu. Pertanyaan sim kuring, ari Ece sok dikitukeun tara ka salaki? Hoda meureun dina pipi Ece na kokoloton hungkul atuh da meureunna. Hoda beda atuh urang mah. Da Siti Aisyah mah da geulis atuh pipina teh emang bener merah. Ari Ece mah wajarna oge dipanggilna ge kieu. Ya jawer kotok. Subhan naon atuh hikmah peringatan Isra wal Mi'raj nu kadua, ibu jeung bapa kudu silih akur, rumah tanggana kudu sakinah mawadah waroh. Nu katilu peringatan Isra wal Mi'raj kudu daek ibad, budakna kudu sol, ngaji kolotna kudu ngaji, ibuna kudu ngaji, bapana, budakna, aadina, lancekna. Kudu ngaji kabehanana oge geuningan osok ngaji Ece. Osok ngaji osok. Sok buktikeun atuh nu sok ngaji mah lanjutkeun surat ieu. Yasin. Innaka laminal mursalin. Alhamdulillah mudah-mudahan urang sadayana sing dipasihan rahmat amin. Nu kadua lanjutkeun deui. Kul huwallahu ahad. Lam yalid wa lam yulad. Alhamdulillah mudah-mudahan urang sini kaingan barokah amin. Nu katilu wa dzalika jazaa'ul dzalimin. Kekekeh lakuma ieu. Yasin bisa nuluykeun. Kulhu bisa nuluykeun. Nukatilu ya kunaon. Poho, poho. Oh poho, poho. Ah lain poho, tenyaho merona. Balaga nyebut poho. Ngadengnya ayat nage kakarak merona. Benar itu benar. Yasin bisa, da malam Jumat unggal. Ya malam Jumat yasinan wae benar. Kulhu bisa, da sholatna. Kulhu deui, kulhu deui. Anu gitu ayat. Gusti kumplit ya dia. Tapi ngaji kudu bisa. Nyanyi kudu bisa siga tadi. Kabehana nage aya elmuna. Tadi ngaji aya elmuna leres gitu. Aya lagamna, aya bayati, aya nihawan, gening aya ros. Taroskan kapangan sab. Ta eta teh lamun orang hayang nyaho elmuna. Ayana teh di pasan. Nangan pasantren ulah nu jauh-jauh. Nu deket heula. Kiai dihormat nu jauh-jauh disuntangan bulak-balik. Adi kiai nu dilembur diantep. Kade pahili Ece. Adi pasantren nu jauh-jauh pausar kumaha teu meunang kitu. Mangga teh teuingan saat can kanu jauh teh silaturahmian heula. Kanu deket geningan aya di kecamatan ieu teh pasantren seueur. Alhamdulillah. Ulah wae kakadu
jauh. Kanu deket heula geningannya insya. Kabeh ge aya elmuna. Lamun urang hayang elmuna kudu pasan titah ngaj insya. Ieu mah suara abong-abong suara alus. Imam di masjid kumaha urang lagamna. Allahu Akbar. Ara'aital ladzi yukadzibu biddin fadzalika alladzi yad'ul yatim. Ngeunaheun teu? Ngeunaheun teu? Ngeunaheun. Menang mikir eta uing. Sok tara ngadukung. Ngeunaheun ngan nu kitu teh dolun ya mudilun, sesat dan menyesat. Teu meunang ku kitu. Ieu mah abong suara alus lagu balonku dikorikeun. Balonku ada lima rufa-rufa warnanya, merah kuning kelabu merah muda dan biru. Meletus balon hijau edan. Nya cek wingi ari jeung jurig jarian mah nyamung. Gusti nu agung. Yasin bisa nuluykeun, kulhu bisa nuluykeun, nu katilu tadi teu bisa nuluykeun. Coba lamun ieu pasti bisa. Dulu aku cinta kepadamu, dulu aku memang cinta. Tuh. Jeung jurig jarian mah nyamung. Da beda atuh ngaji jeung jurig TV hungkul mah. Subhanallah. Kade ece sok budak urang teu bisa ngaji. Ngaji teh aya dua, aya ngaji hurup jeung ngaji hirup. Lamun teu bisa ngaji hirup atuh. Naon ngaji hirup teh? Da sok nungara mina geus kolot mah hese kana ngaji teh leres teh ce. Ningali Quran teh geus teu katingali geuningan. Sim kuring harita kadatangan tamu aki-aki. Assalamualaikum, waalaikumsalam, abah, pada naon kadi, pak ustad, abdi teh dideh, kadi teh hayang diajar ngaos, oh mangga sok calik mangga abah, calik si abah, sok abah ngaleut heula, mangga abah, ieu ngaleut heula dideh. Tapi abah macan ieu teh hayang susu, mangga abah cenah sok susu. Abah teh hayang seprit dengan seueuhun tuan, ah ke deui we cenah ieu teh. Teras kumaha atuh abah mohon cenah ieu teh pangarsa abdi teh ka ditu hayang deui ajar ngaos ka dieu teh geuning. Heuh sok atuh. Dibuka Qur'an aku sim kuring. Sok abah tuturkeun nya bah, mohon mangga. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Shiratal ladina an'amta alaihim. Shikolol. Shitolol. Shiratal. Shitolol. Shiratal. Shitolol. Ladina tadina. Siratal ladina sitolol tadina. Gusti punten lain ngahinakeun Al-Qur'an, ieu mah ala kadar gambaran. Di mana budak urang geus gede teu bisa ngaji, rek kumaha naon bawaeun hirup. Leres kitu. Sok pinuhan masjid-masjid di desa di dieu teh pinuhan ku budak ngora insa. Ieu mah nu adan aki-aki anu komat. Nakol beduk. Pinuh ku aki-aki. Jam 3 subuh adan awal geningan. Rek adan awal ka masigit para roe kabeh. Sieun ka masigit teh geningan. Muka panto poe kabeh ngagarawan babaturan anak si abah teh. Wadayat. Wamaman. Gerak ka masigit. Di masigit uing sieun aya pasaran. Matak pepejeuh lamun aya pasaran tong diteuna di masjid. Tuna di masjid RT tah. Eh hapunten Pak RT, hapunten. Leuwih RT didi itu Amerika, ieu mah Amerika. Atuh geuh, coba ieu rek masjid. Mau udangkeun sedap deui sahur.
Biasanya ada orang gak sahur, aki-aki deh. Ngawur. Ngawur. Waos parantos tiu. Maksud nama sahur-sahur. Waktos parantos jam tilu. Daku sabab awa huntuan atau jadi waos parantos tilu. Cina tuh. Subaha. Aki-aki ini sok ngudangkan subuh. Aki-aki. Hasyadaya jamaah. Geraka masjid. Ayana tos badai maghrib. Enam jam teh. Ayana tos nunjukkan kana jam. Lengit jam na awa. Cina tuh. Coba mun aki-aki mah geningan subha. Nu imam aki-aki. Bismillahirrahmanirrahim. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Makmumna aki-aki kabeh. Wah, wah, wah. Subha. Ieu mah ala kadar gambaran. Urang kudu ngaji. Budakna oge kudu ngaji. Kudu daek pasan. Pasantrenkeun insyaallah bakal barok. Sok gedingan. Adan ge kabeh oge aya elmuna. Apal adan Mekah aya apal? Apal adan Mekah enakeun teu? Rek dicontohan-contohan. Nu sedang, nu biasa, nu luar biasa. Usi digawekeun euing ka urang dieu. Bae lah asal kaharti we, ieu mah euy. Lanjutkeun, lanjutkeun. Adan contohan, adan Mekah contohan. Siap, adan Mekah ya dengukeun. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Mekah. Sukawangi kumaha? Desa Sukawangi adana kumaha? Wakilan we wakilan. Contohan we contohan. Benar wakilan wakilan. Wawang huay kebal, awang huay kebal. Dan meronan ada naki-aki, ayo pemuda, budak kurang, titah kama sigit, titah ngaji. Ngan kadang punten, ima oce sanes badai ngawgol ngawurukan kang ojaing kamari sanes. Biasana budak zaman ayeuna teh beres ngaji dengan saukun nepi ka kelas genep SD, eureun we ngaji teh. Leres kitu leres. Ari SMP, SMA mah teu ngaraji, berarti urang teh hirup di alam dunia teh ngaji dengan genep tahunan. Gusti nu agung ngece, kudunya ah kabudak teh. Dicabut nyawaku Gusti Allah teh, ya Allah nyeri ece. Tinggal dina kitab tanbihul gopilin ece. Dicabut nyawaku Gusti Allah ku malaikat Israel teh seperti disisit ku 300 pedang. Na'udhu. Matak saur Allah tinggal dina Al-Qur'an wal yakhshal ladzina law taraku min khalfihim dzurriyyatan dhi'afa. Hei orang Sukawangi, anjeun teh kudu sieun di mana arah anjeun teh kudu ngagaduhan turunan-turunan nu lemah. Lemah di dinya lain berarti lemah dina main bola lain. Lemah didinya lain dina basalah bab catur lain, tapi lemah didinya tinggal dina tafsir Syekh Jalaluddin Al-Mahalli, dhaif didinya dhaful akidah, lemah dina masalah akidah. Naudzu. Maka amun boga budak deketkeun ka Gusti, sina apal heula ka Gusti, sok budak lahir biasana naon heula anu pertama kurang didamalkeun. Adzan, adzan ku saha? Ku bapana, ulah ku tatangana. Komo ku tukang beca mah. Ulah ku bapana. Budak lahir, adzan hujan gede. Aya guludug. Salaki leungit. Teangan, euceuh. Salaki leungit adzan ceu ceu. Heuh, atuh berarti mun salaki eueuh teh, salaki aing ka mana? Eueuh, geus tilu poe teh balik-balik. Allah. Gusti Sukawangi teh jadi weh aredahan kabeh meureunah. Subah. Kadang kawis urang teh ka budak teh geuningan euceuh, budak tingali usia 2 tahun geuningan urang kali teh. Dipangku, anak taha, iya anak taha. Tikatep. Tikatep. Nah jadi inung nu cadel. Tikatep tilaja. Wih
salian kusia ti kotok, ti ucing, ti eme. Gusti nu agung. Inu udah naminang tiktokan, budakna cerik, sanes kitu bager kia ye, dangukan mama, itulah kolot gelo. Atuh, enak budak ayo nak, mama nyungukan artos, maneh jajan wae, gustulah jajan wae. Kasian. Terus gelo budak teh. Benar gitu benar. Budak balik di sekolah kelas 3 SD. Geningan ti katep tos uwi anak taha. Iya teh anak taha. Anak taha. Anak taha iya teh anak taha. Itu budak nih bisa ngejauh ke 3 SD. Pokok anak sia. Subhanallah. Budak kene ade teh mau jajan mau kemana tayang teh mau kemana mau jalan-jalan iya sama bapak iya mau jalan-jalan Aisyah nanya wae cek budak nanti kamu nanya cek tuh budak ayo nama subah tuh notak deket kenela cek kakiyai pausa dabi teh ngurus budak teh hese hose cena ditetah ngaji teh lamun ibu jeng bapak ngete sanggup ngurus budak pasandren ken. Pak Ustadz abis sok sono we ka budak teh mending kene ceurik enak keur di alam dunia daripada engke ceurik di akhirat. Leres kitu. Iya mah ka budak mah lain nitah ngaji, lain. Tapi ka budak mah ajak ngaji kade. Lamun nitah ngaji budak mah jadi moal dae. Inung ning bapana teu ngaji. Ka budak mah nitah ngaji, inungna mah nonton. Bapak nanya gitu deui karena jamaah tebeki. Mundi samper pangajian alesan nyeri sampean. Tecara ayah hiburan jauh ge kukurusukan. Komo lamun ayah wayang jauh-jauh ge diteang. Masjid musola corengcang tiluan ge ejeng tihang. Nuhiji kohkoh. Sorangan berarti sholatna. Na'udhu. Ye desa teh yuh. Suka wangi teh meh wangi na ku akhlak masyarakatna. Wangi ku rizki anu halalna. Wangi ku masyarakat anu soleh tur solehahna. Sanajan urang hirup tega bleg. Boga rizki saayana. Sanajan pangadalman kasawah. Salaki kasawah urang amparkeun sajadah. Salaki kasawah urang tinggalin sholat duha. Allahumma ingkana rizki fissamai fangdirhu. Ya Allah turunkan rizki nu di langit. Kalapa marurak di luhur. Allahumma ingkana rizki fahridu. Ya Allah turunkan. Ya Allah rizki di bawah bumi. Meluwet ngararajol. Salaki kasawah. Urang nu amparkeun sajadah. Ngadua gusti pasihan abdi barang anu halal. Kade ece murang kalih te ece. Almalu wal banuna zinatul hayati dunya. Harta teh budak teh perhiasan. Budak bisa nyalametkeun ka indungna lamun budakna soleh. Tapi sabalikna budak bisa nyilakakeun indung jeung bapana lamun budakna teu bisa ngaji. Naudzu. Da euceuh mah lebet ka akhirat. Cantang tos tiasa nyalametkeun budakna. Cantang tos bisa nyapaatan budakna, tapi budak anu soleh di mana inung jeung bapana asup neraka. Budak nu pertama kali ngajait indungna nu asup kana neraka dilebetkeun kana sorga. Alhamdulillah. Tuh, mata kudu dikunci. Budak urang titah ngaji. Coba ngajina urang bari mikir ayeuna ceuk. Budak urang. Boga budak di mana urang dicabut nyawa ku malaikat. Ya Allah, nyeri euceuh. Bila datang Izrail mencabut nyawamu, badan terasa menggigil sekujur tubuhmu, fardu kifayah akan berlaku pada dirimu. Tuh Gusti. Di mana malaikat Izrail geus datang ka urang, ulah ngaji pikir enak, ngaji cerdas. Coba apalah takilun, urang ngajina bari mikir. Eceuh gaduh budak tilu. Gaduh budak sabaraha? Budak nu kahiji leutik keneh.
balik di masjid, baju na bararase. Ditanya ku ibuna, dede kunaon dede teh geningan baju teh bararase. Mohon mama, dede teh tadi teh diajar wudu sarang pak ustad, meni tenang karena hati teh. Datang torojol budak nu kadua lancekna. Ama geningan teu basa diajar naon tadi sarang pak ustad. Mohon mama, dede teh tadi teh diajar huruf hijaiyah sarang pak ustad. Tuh tenang karena hati teh leres teh. Torojol lancekna nu katilu geningan Amaningan tadi teh diajar naon sareng Pak Ustaz di masjid. Mun mamah dede teh jadi teh nembe tiasa Al-Qur'an meskipun 5 ayat. Gusti nu agung. Inungna geus engkak-engkakan di tengah imah. Geus sakaratul maut. Rek naon nu diandalkeunana lamun budak urang teu bisa ngaji. Tapi ya Allah ya Rabbana budak urang nu tadi nasaukur bisa diajar wudu eceuk. Datang nyamperkeun indungna nu keur sakaratul maut. Nyamperkeun indungna geus engkak-engkakan, hese, rek ngomong teh. Geus di dieu teh rek bingung, rek ngomong naon tapi ku sabab budak urang teu bisa harita bisa ngaji. Nyamperkeun budakna teh geuningan nu pangleutikna nu tadi ngasaukur bisa wudu, nyamperkeun budak teh ka indungna nu keur sakaratul maut. Ditampa dina sampean budakna teh, "Mama, tuturkeun ade mah, la ilaha illallah." Ayo mama bageur soleha. Tuturkeun dede mah la ilaha illallah. Ayo mah tuturkeun. Torojo lancekna nu kadua, nu tadi dengan saukur bisa diajar huruf hijaiyah. Datang bari mawa barang nu kurang dipikahayang. Naon barang eta teh? Al-Qur'an. Datang budak urang teh bari mawa barang nu keur urang hayang di alam dunya. Datang di sisi hidungna nu keur sakaratul maut. Dibuka Al-Qur'anna. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Wal Qur'anil Hakim. Innaka laminal mursalin. Ala siratim mustaqim. Tanzilal Azizir Rahim. Tarojo lancak nanu katilu. Nu tadi nangan saukur bisa maca Qur'an bari jeung saukur 5 ayat aja. Datang nyeperkeun indungna nu keur sakaratul maut. Naon cekup ancekna nu panggedena. Ada daya bager. Hayu urang ngadua. Karunya ieu mah geus sakaratul maut. Hese ngelepaskeun nyawana. Cek lancekna. Allahumma gfirli wali walidayya. Warhamhu kama rabbayani shaghira. Ya Allah ya Rabbana Gusti. Ampura ibu rama abdi Gusti. Lebetkan ibu abdi di kada sawarga da Gusti. Abdi tiasa kieu teh ya Allah ku sabab ibu abdi miwarang abdi ngaji, miwarang abdi masantren. Salebetkeun dina sakaratul maut teh ya Allah gampilkeun ibu abdi bama tuturkeun nama mah. La ilaha illallah. Ayo mah sareng sama sareng ah. La ilaha illallah. Mama sesah ucapkan kalimat tauhidna. La ilaha illallah. Di akhir hayatna indungna ternyata bisa ngucapkan lisanku kalimat tauhid bari ngucapkan lalaunan. La ilaha illallah. Klep indungna maut sabab budak nu nganterkeunana nu jadina indungna asup kana sorga bigoiri hisab tanpa dihisab sabab budak nu nganterkeunana. Ibu hoyong gadumurang kali anu soleh. Mudah-mudahan urang kali urang sing tiasa kitu. Minimal urang teh boga kudu boga cita-cita di mana urang hirup di alam dunia amanahkeun ka budak urang teh. Dede di mana mamah maot ngawiat mamah mah. Hoyong dipandian ku dede. Hoyong dikurupkeun ku dede. Hoyong didoakeun ku dede amanahkeun. Matak wayahna dede teh kudu daek ngaji, kudu daek masantren. Da dunia moal dibawa, imah nu megah moal dibawa, imah nu alus bakal diganti ku karanda. Baju anu alus bakal diganti ku kain kapan.
Karanda kendaraan nu alus, mobil nu mewah, bakal diganti ku pasaran. Naon nu kurang dibanggakan di alam dunia, berang penting ngandel keneangan, gudah hayuhin gudak-gudak dunia, sampai wani ningalkan sholat, wani ningalkan ngaji, nutung-tung na benghar, hente, dorakah. Naudhu, sim kuring pun dan ece, sabulan sekali, ngisi pangawasan di Polda Jabar. Sarang saha, sarang para tahanan. Kami uninga kamari aya kasus pembunuhan di Subang. Kami uninga mah. Abdi ngobrol sareng jalmi anu ngabunuhna. Budak ngabunuh indungna ku sabab dana bos yayasan masalah uang lah intina mah. Abdi naros ka murang kalina. Bari heureuy. Jang. Ente mane kaduhung teu mayahan indung sorangan? Alhamdulillah henteu. Naon sababna idza madza alal mu'mini arbauna subahan walam yujalisil ulama qasa qalbahu wajasura alal kabairi li annal ilma hayatul qalbi, tinggal dina Bukhari Muslim. Sahih hadisna oge. Di mana lamun aya jalma teu daek ririungan jeung para ulama, salila 40 poe, salila 40 poe, sanajan sajam kitu hayang dieu jeung kiai, teu hayang datang ka masjid, qasa qalbahu pae hatena. Lamun geus paeh hatena kumaha saur Kanjeng Rasul? Wajasuro alal kabairi li annal ilma hayatul qalbi, wajasuro alal kabair, bakal gampang ngalaksanakeun dosa gede. Li annal ilma hayatul qalbi, karena sanyana elmu teh panyaang hate. Eueuh deui eceuk jug mangga milarian dunya mah, mangga gak damal mah da kedah usaha ikhtiar, mangga ngan milarian damal kerja rizkina, kade kedah rizki aduh halalan toiban. Ulah sampe ibu teh nyuhunkeun ka salaki anu teu mampu, salaki teh masihan ka eceu, nu tungtungna salaki teh ngahalalkeun sagala cara keur ngabungahkeun kanu jadi istrina. Awas eceu, kajenting urang kalaparan di alam dunia, tapi urang disegani ku Allah, dibika cinta ku Gusti Allah, daripada urang di alam dunia make mobil mewah, beunghar harte, naon beunghar wae, lapar eueuh dahareun sagala aya, tapi Allah bendu ka urang. Naudzubillahi min. Ayeuna bade Ramadan, tatap wajah urang, kolot urang nu tos teu araya, datang jarahan ka kuburanana. Bisi urang aya dosa kanu jadi sepuh, nyuhunkeun hampura ka Gusti Allah teh. Bidi urang aya dosa kanu jadi salaki, cium tarang salaki bari nyuhunkeun di hampura, cium tangana. Apa abdi nyuhunkeun di hapunten ibadah sasih siam, bisi urang teu pangih deui dina bulan Ramadan taun hareup. Eueuh deui jalan ece. Bulan Rajab kasebatna Syahrullah, bulan Allah. Sa'ban kasebahna sahri, bulan kami sahur Kanjeng Rasul. Tapi Ramadan sahru ummati, bulan umat kami, wayahna jeung wayahna Ramadan mangfaatkeun kudu getol maca Al-Qur'an. Ulah jadi saukur jadi bahan Qur'an teh ngasaukur dituna we unggul. Kitu maka hikmah peringatan Isra wal Mi'raj, hiji tadi urang sadayana kudu daek deket jeung kia, jeung para ulam. Nu kadua, keluarga anakku dijadi keluarga anu sakinah mawadah. Katilu, inung bapak budakna ke kabehna kudu ngaj. Insya, budak urang nu hadir dina ieu patempatan, sanajan ceurik sanajan teu ngarti, urang doakeun budak urang sing jadi jalmi anu soleh tur solehah, sing tiasa nyafaatan ka inung jeung bapana. Mudah-mudahan murang kali urang nu calik di dieu sadayana, nu teu aya oge sadayana, sing tiasa ngabanggakeun indung jeung bapana. Sabab saur Allah, ulaika kal an'ami bal hum adzal. Lamun budak urang teu daek ceukeut jeung para kiai, deket jeung para ulama, maka budak urang bakal leuwih bejat tibatan sato. Naudzu. Contohna nu tadi du kasus pembunuhan Subang. Abdi mah muringkak bulu punung. Aya di nu kasus budak maehan bapana sabab teu dipasihan jajan, aya di budak nu maehan nancekna sabab perebut uang jajan. Tuh, jadi manusia teh ayeuna teh geus ripuh. Matak lamun sim kuring, lamun urang hirup di alam dunia ayeuna teh ibadah ka Gusti Allah, rugi. Insya, terakhir di sim kuring ulah hariwang,
cicing di pangajian, Pak Ustad, abdi teh damal, bisi abdi teh kalengitan harta, kalengitan rizki, dangukeun bu, saur kanjeng rasul, man tafaqahu fid dinillahi azza wa jalla, kafahullahu mahammahu warazakahu min haitsu la yahtasib, sing sajal manu daek nanjerkeun agama Gusti Allah, ku jalanku karena daek, daek ngaji, daek nanjerkeun ilmu Allah, marazakahu min haitsu la yahtasib, eta jalma bakal dibere rizki, tina jalan anu teu disangka-sangka, lamun ayeuna, detik ayeuna ibu teu yakin karena daukan kanjeng rasul, berarti ibu geus teu iman ka kanjeng Nabi Muhammad. Ulah hariwang ece, rek naon budak aing masantren cenah, namun budak aing teh masantren ke moal menang pagawean, namun budak aing masantren ke isuk moal menang jadi profesor, mau bisa jadi dewan, mau bisa jadi DPRD, hei rizki bagja pati cilaka geus diatur ku Gusti Allah. Tugas urang hirup di alam dunia ngaji, ibadah, usaha, ikhtiar, sakitu. Matak saur pun guru ulah sakola jang, tapi kudu dua kola. Sakola kudu, ngaji ge kudu. Kade, sakola mah ditahan pamarentah, ngaji mah ditahan ti kanjeng Nabi. Tapi umat Islam zaman kiwari, geus leuwih bangga keneh budakna lulusan S3 daripada budakna teu bisa ngaji diantep. Naudzu. Ulah bangga narika budak-budak menang gawe di perusahaan, gaji sabulan 7 juta, 10 juta. Tapi ibu teu ceurik kaluar semata getih, narika budak teu bisa ngaji-ngaji acan. Naudzu. Sim kuring mah ece, iya mah fakta. Di Bandung teh sim kuring teh gaduh pasantren yatim piatu du apa. Aduh sanes nage anu berbayar ayah. Totalna teh hampir sadana teh 850 siswa. Nu yatimna 150, sadayana digratiskeun. Sadayana dititah ngaji masantren, sakola. Sim kuring gaduh pendidikan ti PAUD era TK SD SMP. Ayeuna SMA bade ngadamal, perguruan tinggi nuju bade ngagarap di Majalaya. Naon hartosna? Maksudna jelema anu teu bisa neangan ilmu agama disupport ku urang teh. Hartina lamun urang ayeuna ceuk kade awas. Sakola mah titahan pamarentah, ngaji mah titahan ti kanjeng Nabi, kade pahili. Ngaji lain keur jadi kiai, sakola lain keur neangan pagawean, tapi ngaji jeung sakola kawajiban sakabeh umat manusia, meh teu dibobodo ku orang kafir. Sakitu. Leres kitu. Tak mudah-mudahan hati urang, iman urang ku berkahna Isra wal Mi'raj ieu. Mudah-mudahan sing dibangunkeun iman urang sadayana. Urang sing diaku umatna baginda Nabi Muhammad. Asyraqal badru nafatafat duru mislahus. Semuanya berselawat. Qatu ya wajha ruri Allah ya Nabi alaika ya Rasul salam alaika ya Habib sanawatullah ka marhaban ya nurul aini marhaban jadal Allah marhaban ya nurul marhaban usaini Allah marhaban ya wali Allah ya Rafi azarajati ya Rasulullah wa fir'anni ya dunuba la fir'anni sayati sallallahu Muhammad
wasalam marhaban sallallahu Muhammad marhaban ya Rasulullah sallallahu salam marhaban Rabbi fafir li dunubi Allah biberkatil hadi Muhammad Allah Rabbi fafir li dunubi Allah biberkatil hadi Muhammad Allah tolal. Semuanya bersolawat, hadirkan Rasulullah di hati kita. Berkahi bulan Sya'ban ini dengan salawat. Semoga doa kita semuanya diampuni oleh Allah. Syukru alaina mada lahida tola. Semangat bersalawat. Keluarkan suaranya. Misani. Hadirkan Rasulullah di hati kita. Wajabah ru'alaina mada lahida marhaban ya marhaban ya nurul ini Husaini marhaban marhaban mar ya marhaban ya nurul aini marhaban Husaini marhaban marhaban sallallahu hu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu alaihi wasallam ya nabi salam alaika ya nabi salam alaika ya rasul salam alaika ya habib salam alaika salawatullah alaika Allahumma salli wa sallim wa barik alaih Al-Fatiha. Alhamdulillahi rabbil alamin Ar-Rahmanir Rahim Maliki yaumiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinash shiratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Sing sararehan sadayana, ku berkah ngawaskeun salawat ieu kantor desa sing barokah, pagawaina sing sararehan, palurahna sing barokah, panjang yuswana, urang sadayana oge sing dijembarkeun rizkina, anu gaduh samatan sing laluna samatanana, murang kalihna sing saroleh tur saroleha, sing tiasa nasib sadayana angkat ka kota suci Mekah Madinah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Malikumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Hapunten anu kasuhun, bilih aya cariyosan anu lepat, kirang saya dina titik bahasa sadayana nyuhunkeun dihapunten anu saageung-ageungna. Pidoana sing abdi ayeuna tabuh 5 sore teh kaleresan bade angkat langsung ka Malaysia. Pidoana. Kaleresan teh wengi ayeuna teh di ditu acara Walimatul Khitan. Walimatul Khitan Upin dan Ipin eta nya. Otong serius deui atuh aceu aing mah. Hanas didengekeun ku aing cenah bae we atuh.
Mudah-mudahan sing sararehat sadayana. Hatur nuhun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.